Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Campurasun. Damang kanca. Alhamdulillah nuhun ramang makanca Abah oge Kang Kevin. Alhamdulillah. Dina danget ieu aya hibar pangdoa ti sadayana. Mangga madep kum kasadayana wargi-wargi Abah wadi Abah saalam dunya. Tangtos nu paling pokok rupina ka wargi-wargi ursun urang Sunda di manawai ayana. Atuh ka luar ursun oge ari anu ngartos mah kana basa Sunda mangga nyangakeun. Mangga kanca urang keur yeuh deui. Asmarani males pati. Biasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka nyawa kami lain adik anu boga tapi angin Gusti Allah anu maha kawasa anu kagungan bumi langit katut makhluk sapangeusina. Asmarani ayeuna mah nyebut-nyebut Gusti Allah sagala sanggeusna meunang didikan ti Aki Surawani. Ah dugi ka dinya kanca mangga urang lajengkeun. Cepat duli dulu sia. Rek ngomong Gusti Allah, rek ngomong jurig jarian oge aing mah. Aing geus urta teu wawuh. Jeung teu hayang nyaho Gusti Allah anu disebut Maha Kawasa. Tapi aing tong borok ku sia. Najan ku Gusti Allah ge moal taru. Baur ta nyarita kitu teh bari ngulang-ulang bedogna. Pantes atau Andika mah teu ngaku kana kaagungan Gusti Allah oge. Sabab Andika mah anak setan balongkotan. Tah, sor geura sangareupan ye, kami si Cendewulung. Asmarani kagok asong, manehna kapaksa we ning kukur nyebutkeun si Cendewulung anu dimaksud teh sugan we. Manehna kapangaruhan ku kasohorna ngaran manehna. Mana pikeun Andika urta lain kasup manusia, tapi badis we satu hewan. Mun teu jiwa kerud, hanya jiwa ajag atau jiwa anika teh kunyuk medu deuleu. Asmarani antukna mangahihi nyengseurikeun bah urta. Cek aing oge. Moal tong kakanya capek deuleu setan. Gerak adah yeuh, bedog aing sikilat tukang nyabut nyawa musuh. Kituna teh bari saburut we. Baur tak narajang deui. Rokaya. Asmarani oge teu cileureun. Sakilat manehna geus leka kenca. Bareng jeung disontekeunana pedang kana lebah beuteungna. Patuh puguh we. Lain deui baur tak ngaranjugna. Sabab sangkaanana mah pedang musuh teh pasti baris ditojoskeun kana hulu angenna. Tapi lain deui kagetna. Sabab ari berat teh tali calanana jeung beubeurna. Nu sagede dampal leungeunna teh pegat sakaligus. Atuh teu katulungan deui borosot we. Calana pangsina anu leueur teh nyorolok ka handap. Ulah. Marukana mah beuteungna anu beunang teh. Tapi ari ret kana calanana ngalumuruk dina sukuna. Hogoh we. Lain deui rewasna. Red manehna kana manuk burahol anu salawasna ditutupan di buni-buni.
Aduh. Oh. Bau harta bari paparah nama rek ngejat. Tapi cilaka. Kulantaran calana pangsina sasat geus ngalumuruk dina dampar sukuna. Aduh, ari ngalengkah kedap ruk we labuh nangkuban. Wow. Bau harta ngeceak kaget. Beungeutna eucuy beureum lir beusi atah beuleum. Nandang wewirang nya gede nya panjang. Mireungeuh peta polahna Bah Urta kitu. Atuh sakurna araya di warung teh. Kabeh oge ting barakatak nyaleung seurikeun. Najan pinuh ku kasieun dumeh Bah Urta kakoncara begal gangas. Tapi teu burung we ngebarakatak seuri. Biwir teu ditahan-tahan. Ngadenge manehna disaleung seurikeun kitu mah. Burung Bah Urta panona nepi kabuburi lengan. Nandakeun amarahna ngabudael. Ngan teu bisa budal sotenan. Dumeh sukuna asa diringkus ku calana pangsina. Kitu deui asmarani. Anu sasat kasebut Mojang jeung Lengan. Najan nya oge manehna jago ahli bitotama. Tapi mireungeuh manuk burahol bogana Bah Urta mah. Asmarani teh nepi kakapaksa we ngejat bari nyumputkeun beungeutna. Teuing seuneun, teuing gilaeun. Najan kitu oge, teu burung ari biwirna mah ngarenyu nahan piseurieun. Setan alas ya. Lulus ya ayeuna mah. Sia jadi podaran dulu. Bah Urta ngorejat bari narik calana pangsina jeung kolorna kaluhur dibenerkeun deui. Cimerun. Dari calana kolorna didudut, dipake nalian calana, dirangkepkeun jeung pangeusina. Kitu deui sarungna nu tadina dikongkoyangkeun teh ayeuna mah dibeulitkeun kana cangkengna. Lain acara dong, he, bayi, beng. Hayo, derek panduan sia, urang oreok deuh. Si kuntil anak edan teh. Najan anak buah na hatena gimir, miris. Tapi teu burung we julung jileng nyarampeuk. Kitu teh mah. Ngan dua pilihan. Ngabantuan gegedugna ngoroyok asmarani atawa maranehna kalabur. Mun mantuan gegedugna cilaka moal sabaraha da katenjo musuhna teu telenges. Tapi mun kalabur engkena baris nyang hareupan Bah Urta gegedugna anu boa maranehanana teh diparagatkeun nyawana. Numata kapaksa we maranehanana nya eta si bayi. Obeng jeung uhe narajang asmarani babarengan. Halus tah. Kitu atuh lalaki mah. Montong epes meer, miyuni hayam kabiri. Hayang Urta. Jeung aran dika tah cacing cauna. Keur nyang hareup. Ku kami rek disunatan. Jeung asmarani bari ngolebat kabeulah katuhu dina gerakan tampil mepen. Tapi orok kaya. Bah Urta anu sasat geus nyaho kamana ngolebatna asmarani. Geus megat jajalaneunana. Srog pareup-pareup. Bedogna sabetkeun kana beuheung asmarani nu datangna ngewong dina gerakan bulan sapasi. Nyan bae asmarani anu kacida rancingasna. Panona anu geus dilatih ku Ki Surawani anu jadi guruna. Dina saban isuk mencrong panon poe. Memang seget pisan panenyona. Sakilat ngajauh kaluhur. Dina gerakan dadali mumbul. Kuream. Badana ngajuralit nutug. Dina gerakan dadali nyabet piit. Pedangna nyerepet lir kilat tatit. Ukur kabirengeh kolebat nawe. Katojok panon poe. Rek surup. Bret. Jeli Bah Urta nubelah kenca. Sapat. Wah. Coba. Bah Urta ngagoak kocak dengek bari ngalabuhkeun maneh miceun panarajang susulan. Eh, Ursa boro mikah hanjang ka kami nya. Malah mah make hayang maehan sagala. Tapi da kami mah teu sudi deuleu. Boga panutan kan eueuh cilian sabeulah mah. Asmarani ngahihi. Tapi tumrapna ka Bah Urta lain deui karasa nyerina.
getihna baloboran ulaweran masihan baju kampretna. Komo si bayi, si uhe jeung si obeng mah anu tadi geus nyaho kana jajaten jeung wewesen kibagira jeung asmarani. Barang mireung gegedugna gogoleran, badis we budak ogo menta jajan ka indungna. Wan, polnyang we ngabecir jicir. Lompatna notog-notogeun maneh. Badis we anu diudag nguning edan. Atuh tu merehatna ka bah urta, bareng mireungeuh anak buahna kalabur teh. Urinya we manehna hudang. Kop kana bedogna nu tadi menceleng. Cerat. Ngagunakeun gerakan lengkah 1000. Terus we kabur. Nyusul anak buahna anu geus ti heula. Najan kitu. Teu burung manehna susumbar heula. Ulah ngeran-ngeran kene budak. Aina aing rumasa katih jajaten. Tapi daguan, mangsana aing marespati. Pokna bari terus we ngabecir deui. Tadina mah ku asmarani teh rek diberi. Tapi teu kaburujung sabab dicaram ku Aki Surani. Ah, keun bae Dewi. Montong ieu diudah kacape-cape. Pokna bari ngarenyu seuri leutik. Tuh man Aki. Nih tekap nanya awewe juga nate. Yang dikokos we. Dihina. Padahal mah. Nan beda anak tuh antara laki jeng awewe tehnya. Apan sarua we pada manusia. Gitu deh dinakawani. Jeng pangabisa sejena. Asmarani najan tetulus ngudage. Teburung we manehna sasat ngawada kana panyaram guruna. Dah. Gitunya. Ya, ku Dewi, ku Ki Bagira, bih kadarenge. Yen si Urta, bari kabur teh, ku kubuk. Yen rek males pati, iraha bae panggihna. Dah, lamun jelema, geus dilimpudan ku nafsu setan. Pasti. Bakal timbul rasa dendam anu pohara. Apan, ari, sipatin jelema mah. Aya babasan, eleh tihareup di tukang, eleh patelak ngadu jajaten bisa ngagunakeun reka perdaya. Kusabab kitu, urang atawa Dewi jeung Ki Bagira nu ayeuna geus ngaku jadi murid Aki. Najan jeung musuh, urang teh nya kudu we boga kira-kira. Sabab apan? Ku sageprakan oge, urang bisa naksir. Yen musuh nu disanghareupan teh, aya disahandapeun pangabisa urang. Mun kitu, dina ngelehkeunana teh kudu ku make rasa kamanusaan. Ulah hayang puas teuing. Saperti nu karandapan ku Ki Urta, nepi ka ceulina sapat. Kitu deui anak buahna. Dah, eta teh kasup telenges teuing. Padahal Ki Urta teh pan geus diwiwirang, nepi kacalanana ge kabeh morosot ka handap. Eta oge. Kusakitu, geus cukup. Da maranehna oge ngijir yen lawan nu disanghareupan teh jajatena aya di saluhureunana. Numatak terus kalabur oge. Aki Surawani sasat ngawaleh kana katelengesan asmarani. Tapi henteu ari ditandeskeun pisan mah ukur malapah gedang. Nu dimaksudna sangkan lila-lila mah asmarani teh mulang deui kana alam pikiran sacara wanita nurutkeun kudratna. Kitu teh mah. Aki Surawani teh nyaho inya yen asmarani geus digemleng ku akina pribadi Ki Surawana sinaboga jiwa telenges. Maksudna malar bisa males pati kan maehan bapana teh. Sumuhun katampi pisan piwuluk Aki teh. Jeung asmarani nu sanyana mah manehna asa kasindiran ku papatah Aki Surawani. Kitu deui Ki Bagira, manehna oge ngahaminan kana
kamandang Aki Surawani. Syukur atuh hayu ka harti mah Dewi Bagira. Sabab hari urang daek ngahartikeun mah. Sagala rupa masalah oge bakal gampang diberesanana. Jalma anu teu ngarti bisa ku urang dibere. Pangartian, sangkan manehna bisa ngarti. Tapi nyaya oge jalma anu hese mun ceuk dibere pangartian teh. Nyaeta jalma anu mungarti. Dah, ari pikeun jalma anu mungarti mah. Memang susah dibawa beresna. Sabab manehna lain teu ngarti. Tapi manehna mungarti. Lantaran ngarasa dirina anu pangbageurna. Panggagahna, pangbisana, pangpinterna. Mun teh mah jalma anu kitu pandena. Bisa babalik pikir. Upama meunang hidayah Pangeran nu berbeng alam. Demi carana barupa-rupa. Aya nu liwat dirina pinanggih jeung apes nepi ka cilaka. Atawa meunang wiwirang anu pohara. Nepi ka dirina ngarasa sadar. Yen sanyana mah manehna teh usik malikna. Kumambang kakersana Allah Subhanahu wa taala. Asmarani jeung Ki Bagira harita teu lemek. Maranehna ngareluk tarungkul. Sabab ku masing-masing dirina karasa hikmahna tina lisan Aki Surawani nu jadi guruna. Tah, ayeuna mah da geus rineh. Lalampahan teh urang tuluykeun deui. Cek Aki Surawani ngajakan ka Asmarani jeung ka Bagira. Maksudna pikeun nuluykeun lalampahanana ka padepokan Dungus Maung di Gunung Papandayan. Mangga Aki. Balon Asmarani bari ngareret ka guruna jeung ka Ki Bagira. Geus kitu mah tu bring we tiluanana lumaku deui. Najan harita geus rep-repan sore. Tapi lantaran layu ngempur ti beulah kulon teu jadi halangan harungan lalampahan teh. Pikeun Asmarani mah sajroning lumaku teh hatena teu weleh sumeredet. Sumoreang nyawang kanu anggang. Najan jauh keneh nu dijug-jug. Tapi ari hatena mah geus asagok pajonghok jeung nu jadi akina nyaeta Ki Surawana. Komo sasat diwawas ku sorat tonggeret mutuh mata kelar nuker lumaku. Beginilah layung anu ngempur hurung teh buki surem. Panon poe geus nyalingker tukangan gunung. Nuka bireng diawang-awang ngan ukur sumirat na caang. Nusakapeng poek kehalangan ku mega malang. Tapi ari kalong mah tingkalayang kakalayangan. Bari rabeng siga anu untuy-untuyan. Puguh kalong mah dinare peuting liar neangan kahakanan. Dina berai berang ngagarantung dina tetangkalan ngadon hees. Amun kaburu poek di perjalanan mah Dewi Ki Bagira. Urang ngadon sarewe nya di leuweung. Ke asana mah belah ditu tuh. Aya tangkal kayu nu gede teh. Cek Ki Surawani bari nunjuk kabeh hareup jajalanan. Nya teu langkung paguru we. Cek Ki Bagira. Meh bareng jeung Asmarani. Kitu teh mah maranehna oge da geus tuman sare di leuweung mah. Thank you.
Kan sedang sadayana. Pagunungan ngajajar jiga nu ayang-ayangan ti belah kulon maju kaki dul. Terus kawetan. Kakayon rembet geledegan jaranggotan. Kawantu leweng tara katincak kujalma. Belah kulon Gunung Malabar ngajega bangun sabar. Tapi hegar marah mai. Disambung ku Gunung Tilu ngariung. Nudina puncakna neplak datar. Pinuh ku jujukutan anu empuk ngemploh hejo. Cenah baheula. Di eta puncak Gunung Tilu teh kungsi aya karaton kerajaan. Malah batu-batu tatapakanana oge. Carek nu ngadongeng mah masih keneh aya. Lebah gegerna aya guha anu cenah kiwari sok dipake tatapa. Pikeun jalma anu neangan katengtreman batina. Gunung Wayang nu kawentar dina tutuganana. Aya hulu Citarum, walungan anu kaitung panggedena di daerah Kabupaten Bandung. Sarta ngamuara di Laut Kaler, Lebah Indramayu. Leuweungna gledegan, kakayona segede-gede beuteung munding pelen. Sarta jaranggotan, tandaning geus puluhan atawa ratusan tahun umurna. Di lebah mumunggang loba candi-candi jaman baheula. Bejana nu ngagegeuhna hulu balang Gedig Jaya anu digambarkeun ku candi. Beh kalerna dina tutugan Gunung Wayang dina aul. Caina herang canemrang. Atuh beh kidulna liang cai hulu walungan Citarum. Nuka sohor disebut Cikahuripan, tempat marani nurek ngadon bebersih diri. Beh kidul ngajentul Gunung Windu, jiga sang ratu anu keur bendu. Dumeh disakurdingeunana sasat dikuras diala hasilna dijadikeun kebon-kebon enteh. Lebadinya ayana sakuriling bungking dugdeg kontrak-kontrak enteh. Jengkina anu hasilna dina jaman harita mah dikunyah ku nagara deungeun nu memang keur kumawasa di lemah cai urang. Beh kidulna deui Gunung Arjuna oge di sakurilinganana pinuh ku kontrak enteh bogana bangsa deungeun. Gunung Tumaritis ngadingding gegendengan jeung Gunung Arjuna. Behwetana dina wates antara Kabupaten Bandung jeung Kabupaten Garut. Ngajegir Gunung Papandayan anu kasohor loba kawahna. Turta kacida legana. Hasepna ngebul mumbul kaluhur. Ti kajauhan mah badis we mulekna haseup parukuyan anu ngelun. Kawahna ting blak-blak ting kerebek. Tempo-tempo ting beledug ting jelegur. Badis we sora gelap campur jeung guludug. Sakurilingna pinuh ku kakayon. Leuweung ganggong simagonggong. Leuweung geledegan nu loba satogalakna. Kayaning maung sancang, maung lodaya, maung tutul, maung kumbang, ajag jeung sabangsaning oray sanca, oray gibug. Cenah carek nu nyarita. Lebah Gunung Tumaritis mah dina guha teh aya oray kuda. Dina jurang-jurang Gunung Arjuna loba oray sancamanuk, oray bagedor, oray bajabon. Anu kabejakeun kacida matihna. Geus puguh. Ari bagong, uncal atawa pucang mah sasat tempatna. Lantaran di mana aya satogalak nyadidinya panonoban kahakanana sabangsaning sasatoan nu jadi mangsana. Kontrak-kontrak teh oge teu saeutik. Seperti Malabar, Santosa, Sedep, Kertasari, Talun, Lodaya,
Tegal Padung, Tegal Tengah, Cikembang, jeung Saliana. Numatak teu aneh. Mun di wewengkon pakontrakan teh jadi panonoban para kuli kontrak nu daratang ti jauhna. Geus jadi kabiasaan para kuli kontrak mah. Mun seuk dina mangsana bayaran mingguan atawa dina awal bulan teh, para kawasa kontrak sok ngayakeun raramean. Kaya ning doger, longser, wayang golek, permainan sintir, domino, angkong, jeung saliana. Atuh kitu deui, sabangsaning adu-aduan. Saperti ngadu domba, ngadu hayam, ngadu muncang, jeung saliana. Bari teu weleh ditumpangan duit. Kusabab kitu, ti jauhna loba bangsa kucingah atawa bangsat jeung rampo gerot anu ngahaja nangan rejeki haram di daerah pakontrakan. Tuda sasat di daerah pakontrakan mah rejeki teh kawilang gampang disiarna. Mun teu kulakuli nya ngadudut maraen kartu ceken, domino atawa sintir. Tesirikna di saban anu kasebut mandor besar di mana teh rame we kunu maraen. Di mana geus burindil duit leudis dina lapak pamainan sintir. Mun teu daek kuli kontrak teu kurang-kurang. Keur nu narekan mah pulang paling atawa jadi begal megat nu lumaku. Mun teu kitu jadi rampog tukang ngajorong nu baleunghar. Tah kitu kayaan saliwat dina mangsa harita. Dina mangsa lemah cai Indonesia dijajah ku kolonialisme Walanda anu ngahargaan bangsa pribumi teh cukup ku sabenggol sapoe jadi kulakuli. Kanca dan sadayana, hari-hari ta rombongan Ki Surawani jeung Asmarani katut Ki Bagira. Kapaksa ngararep di leuweung lebah tutugan Gunung Arjuna. Kusabab jauh ka lembur. Peuting eta mah guru jeung murid-muridna teh marondokna dina luhur tangkal kiara. Anu memang dahan-dahana ngarangkadak. Bari iuh ku gomplokna daun anu ngemplo hejo. Jadi najan di daerah pagunungan anu salawasna disimbutan ku Ibun Halimun oge. Tepati teuing kapuruh puyan Ibun anu kacida nyecep tirisna. Bangblas peuting eta mah sarare tibra. Puguh apan tibeurangna sakitu cara pena. Lain bae urut lumaku anu sakitu jauhna. Oge ngararasakeun nyarerina awak urut tiberangna ngadu jajaten jeung pihak Ki Urta. Rebun-rebun keneh Aki Surawani, Asmarani jeung Ki Bagira geus talurun tina tangkal kiara. Pikeun ngahaneutan badana atuh geur we ngadurukan handapeun tangkal kiara teh. Nepi kabraina panon poe mencorong ti behwetan. Kirawanci pecat sawer. Masih keneh dariuk ngariung durukan. Kitu teh amah. Puguh lamun ini teh teu kaduga ku tirisna. Ciremis anu narapal dina rungkun-rungkun anu kaliwatan. Komo titincakeunana mah sasat juku teh ngeplak bodas pinuh ku Ibun. Mun ditincak karasana nyecep tiis parat kana satulang sandi. Kumaha peuting teh talibra sararena Dewi. Ki Bagira. Aki Surawani muka wangkonganana ku nanyakeun ka anak muridna. Kan tenan we tibra oge aki. Engko pandupina kamarin siangna teh mentas capek. Walon Asmaran bari ngadeangkeun dua dampaleungeuna kana durukan. Kitu deui Ki Bagira oge nyebutkeun sare tibra. Maranehna mah
Memang na oge geus kuat kutiris teh. Puguh sasat manukna di tempat nutiis di pagunungan. Turug-turug. Apan kamari ieu waktu keur digembleng ku Aki Surawani. Apan asmarani mah dikeum di hulu Citarum. Sabat keur kitu teu kanyahoan ti mana jualna. Na gaur-gaur teh kalbah dinya aya mau ngelodaya anu kacida gedena. Ngan kawasna bae keur anakan da anu hiji masih di indungna. Susuna rayud urut dipake nyusu ku anakna. Tumarapna Kaki Bagira, manitu sirikna luncat ngadeukeutan Aki Surawani anu kabiringeuna ayem tengtrep. Terenjagan, terewasan. Ketayep, ketayep. Eta dua maung teh leumpangna ka ketayepan. Malah teu kadenge geblingna suku. Najan nincak dangdaunan anu bayatak ngalaya. Bari kitu teh eta dua maung teu weleh garam-garam. Tirituna mah meureun jeung sieunan. Atawa mere tanda yen eta tilu manusia teh rek dimangsa keur eusi cadukna. Keun bae Ki Bagira Dewi. Tong nembok keun kasieun. Sabab manehna oge ari nenjor. Nu kasieunan mah memang kahayangna. Tapi upama urang leteger leber wawanen mah manehna oge ngitung ngijir heula. Da tong boroning sipat tinggal mah. Dalah sato nu kasebut sato galak. Heuh saperti maung teu sudin ari kudu modar mah. Anggur tuh ilikan dina leumpangna. Eta dua maung. Apan? Beh teu kadenge geblingna tapak sukuna teh. Eta teh nandakeun yen dina dincakna teh ngagunakeun gerakan sirna bobot. Ya kitu deui urang. Piraku teu bisa leumpang saperti kitu. Demi cara nama, dampak suku harap kudu dihilakin kena kana taneuh. Jadi lain keneungna atawa sakabeh dampak suku na. Nyaeta dipalar, sangkan teu kadenge geblingna. Saur Aki Surawani bari nuduhkeun kurindat panona kana lebah datangna dua maung. Mohon Aki. Walon asmarani, berjurung kunung we manehna nangtung sarta sakilat geus ngudar pedangna nu memang dibeulitkeun dina cangkengna. Ulah dibinasa Dewi. Koma tuh geura ilikan tuh nu bikangna mah jigana keur anakan. Mun kurang dipateni, deuh atuh karunya teuing anakna. Meureun harayangan nyusu. Mun bisa digebah mah. Gebah we, sina nyingkah. Aki Surawani ngawawadian. Malar asmarani temateni maung. Sabab, lamun leweng-leweng tea, eueuh sato galak. Anu ngagegeuh na. Atuh lain leweng disebut na. Malah ku ayana sato galak saperti maung teh. Tangkal kai nu aya di leuweung jadi aman. Moal di paralingan ku jalma-jalma nu teu taranggung jawab. Sabab mun gunung-gunung teh loba kakayona pasti pilemburan teh jadi curcor caina. Taneuhna jadi subur. Dipelakan naon bae oge pasti jadi keur kahirupan manusia. Anu batak tong diganggu anggur mah sina nyingkah we. Ki Surawani nandeskeun deui. Tapi orang kaya kanca. Eta dua maung teh sakilat luncat terus nyampe ka hareupeun asmarani.
anu memang na geus ngajegah. Matana merong, sungutna ngagerang nembongkeun sihung anu sareukeut. Kituna teh. Teu weleh garam-garam guar gaur meureun nyingsieunan ti dituna mah. Dewi, tong ngagunakeun pedangnya. Tapi pepe, coba ngagunakeun gerakan gelap ngampar. Tanagana puseurkeun heula kana pusar. Terus dikamalirkeun kana dua leungeun. Geus kitu diheumbatkeun make tanaga anu inti. Cing, kumaha balukarna? Hitung-hitung latihan we. Saura Ki Surawani. Sakilat Asmarani geus pasang kuda-kuda. Nguseurkeun tanaga inti anu saterusna dua leungeuna jiga anu rek kulihat. Sreg suku katuhuna dipajukeun salengkah ka hareup. Bari rada nyerong 15 derajat. Atuh bogo we. Maung nuker anakan teh. Gajlang we nyampe ka hareup. Maksudna mah meureun rek ngarekep nekuk pundukna. Rokaya. Asmarani geus ngagerakeun dua dampal leungeuna nu dieusi ku gerakan gelap ngampar. Ceger. Neumrag dada maung bikangna. Gaur. Maung teh ngagaur bari badana ngalayang badis we nu dibalangkeun. Bruh. Ninggang kana rungkun saliara. Nu saterusna mah kabur mubus kana rungkun. Sabot kitu. Maung jaluna geus nyampe. Syukur anu hareup bari ngabijeukeun kuku-kukuna anu mararencos lalencok. Jigana mah rek dipake nyasaak badan Asmarani. Turikat Asmarani ngagunakeun gerakan lengkah 12 dina gerakan pangkal mui. Lebat. Asmarani ngajorelat sarta clok we ditukangeun. Gap we buntut Maung Jalu teh dibedol sakaligus. Ari jebrut buntutna ngabolonyon tina bagana. Gaur. Maung teh ngagaur. Meureun karasa kacida nyerina. Nu hantukna mah gojlang wae kanu bala gogorobasan kabur. Teu sirikna notog-notogeun maneh. Aduh kanca. Cak. Icarita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Yahanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.